barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron Tepas Sunda. Paguron Tepas Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu sadaya, wilujeng petepang dangu desa dan pedaran dongeng ti barayakita.com. Anuki awari nujung hancagarapan dina judul dongeng Paguron Tepas Sunda kenging Kang Heri Supriyadi. Kamari panontos rengse seri ke-12 dan orang majeng seri ke-13. Semangat ah. Urang sami-sami dangukeun deui kalayan sim guring haturkeun sawunuhun laksa ketika bingahan kaum sakumna kaum dangu sadaya anu panantos subscribe anu teu acan mangga lajeng anu like komen mah diantos pangrojong mangrupi komen supados sim guring tiasa ngaturkeun dongeng-dongeng anu dipilandep ku sadayana kaum dangu manganyangakeun Paguron Tepas Sunda kenging Kang Heri Supriyadi. Wilujeng ngadangukeun. Ngan ukur sakedapan si Trago Sarung geus eueuh ninggalkeun eta patempatan. Ka si Rohiman matana semu beus sanggeusna nyidik-nyidik pangal anu geus aya dina keupeulan leungeuna. Si kakak, si Rido, jeung si Wahyu marolohok nempo pangal anu ditembongkeun ku baladna teh. Berarti saha yeuhnya yeuh. Si kakak paneuteupna pinu pananya. Balad-baladna ukur arungek ari paku jeung warga bati karerung sabab teu ngalartieun kana kaayaan anu sabenerna. Saha ari sabenerna si Trago Sarung teh ka? Paku nepikeun kapanasaranana. Duka ari saha-saha nama paku. Nanging kapungkur anjeunna teh kantos nyalametkeun abdi sareng rerencangan. Waktos diudag-udag kumaung dipileuweungan. Si kakak teu daek jujur. Si Rohiman jeung anu sajena arungeuk cirining nganyakeun kana kekecapan anu jadi baladna. Atoslah paku ayeuna mah kedah saenggalna ngurus ieu jalmi sareng tilu baladna anu tos jaranten layon. Si Wahyu mengkolkeun wangkongan. Nya bener. Gancang garotong itu layon. Bawa ka imah kuring. Paku marentah ka warga. Mitra kaum dangu nu ditarita gesat gesut nohonan parentah pamimpin lemurna. Tilu layon balad si Oya digarotong ku warga. Ari si Oya mah dibarengkos anu saterusna satangga disuntrungkeun sinanuturkeun tilu layon anu digotong ku warga. Sajeroning milu kana aleutan si kakak mah ret deui kana panggal kai anu aya dina kepeulanana. Katembong aya anu nyalangkrung dina panona. Tetela gening hidup teh geus kawentar kasep. Sok sana jantaya anu nganyahoankeun saha hidup anu sabenerna. Geureunta si kakak bari kitu teh dampaleungeuna mah ngusapan panggal kai anu keur dikeupeul ku leungeun kencana. Aleutan anu watilu layon baladna si Oya iyah-iyahan sajajalan warga lembur patingkurunyung anu saterusna marilu kana aleutan. Ku bareunangna komplotan babah dekok ngaran si kakak jeung balad-baladna beki sengit, beki kawentar. Warga babakan ledok, beki alajri sarta beki nyara aheun ka si kakak jeung tilu baladna. Mitra kaum dangu, panon poe moreret panas kacida lir anu hayang nembongkeun kagagahanana. Angin leutik ngahiliwir lir anu hayang upahan sakumna pangeusi alam dunya tina hawa panas anu kacida ngalekep. Di palataran punculut gunung dihanapeun ngaroyomna daun hiji tangkal anu tepati gede
Ki dagar anu keur niis bari ngarawutan ka isakeupeu anu keur dijieun ka ulinan barudak. Nyaeta panggal. Beuki dirawutan panggal beuki leucir. Komo sanggeus dihampelas ku hinis awi mah nepi ka ngagurilap herang ka Cida. Bubuhan bahana tina kai anu kawilang hade. Panggal ditilik-tilik dibulak-balik. Sarengeh Ki Dagar siri sorangan, teu lila kituna teh. Paroman Ki Dagar dumadakan robah semua alum. Ya Allah, Gusti, keke teh ingka sono kasih peringat teh. Sok padahal mangan ukur wabu bubulanan, bari jeng teu katalian baraya-baraya acan. Gereneng Ki Dagar, kalayan panutup mata anu kosong nembus, rajegna tatangkalan tileuweungan. Ingga ge sono ka aki. Halon tapi atra kadenge pisan ku Ki Dagar sora anu pohara pi ka sono na ku dirina. Persis pisan aya di tukangeunana. Ki Dagar gancang malikeun awakna breh. Dua dedegan budak anu keur ngajaranteng anu salasai jina mah taya lian jang pringa anu keur neuteup bari ngajak seuri ka dirina. Pringa. Ki Dagar ngorejet serta langsung ngarangku jang pringa. Teu kawawa sajaroni ngarangku bari ngagalentoran jang pringa teh cimata Ki Dagar. Merbei masihan pipina cimata balukar tina pagalona rasa antara kabunga jeung kasono anu pohara gedena jang bringa geus sarua cimatana ngarecelakeun masihan taktak anu jadi guruna. Nuhun pisan geus daek nepungan aki kasep. Aki teh kacida sonona. Ki Dagar semudarida. Mohon Ki, ieu kanggo aki. Jang bringa ngasongkeun jingjingan anu eusina konyal sabada leupas tina rangkulan Ki Dagar. Waduh, karsep aki ieu mah, nuhun pisan nya kasep. Oh inya, nuhun pisan. Sujang geus daek nganteur sobat hidep pikeun nepungan aki. Ki Dagar ngusapan sirah jaga satria sanggeus tiheula nyusulan sesat cimatana. Jaga satria suraseuri asa kapake komo basa disebut sujang ku Ki Dagar mah. Atrapisan kabunga dina paroman beungeutna sebab asa diaku ku kulawarga. Tah eta matak si Abah nyebut ka adi si Abah Andri jeung Ageng sajang. Jadi sebutan sajang dejang eta teh ku kadeukeutan ku asa geus jadi kulawarga kitu. Sajang. Sajang Andri kenaon jang? Nah heko koe diditu di Ciburuy. Mitra kaum dangu, urang teraskeun. Hayu, urang ka arima ayeuna mah. Ki Dagar kituna teh bari miheulaan ngalengkakeun sukuna, jagat satria jeung jang pringa ngiclik nuturkeun Ki Dagar. Gek Dariuk di patengahan, Ki Dagar jeung jang pringa ketut jagat satria upleuk ngawarangkong namplokeun ka sono sewang-sewangan. Jadi si kakak jeung balad-balad nama ya di lemur babakan ledok ayeuna teh. Tutup Ki Dagar dari hapisan. Basa jang pringa nyabit-nyabit ngeunaan si kakak jeung balad-baladna. Mohon Ki, Kang kakak sareng anu sanesna teh jantan pahlawan di eta lembur. Margi parantos nyerek sareng numpes karaman rampog anu salami ieu sok ngabarubahkeun urang lembur. Jaga satria anu nemalan. Tah. Geuning geus mimiti mangpaat hirupna teh ayeuna mah. Kumaha ari hidep geus nepungan si kakak jeung anu sejena? Ki Dagar ngareret ka jang pringa. Teu acan Ki, namena lingakeun we wungkul. Har. Nah, lain nepungan teu sono kitu. Mitra kaum dangu, jang pringa ukur ngabetem siga anu berat leta. Si pringa mah jantan pahlawan anu nyamuni Ki, katelana si teregos sarung. Dau unggalnya karaman rampok teh teu waleh nganggo sarung anu ditergoskeun. Jagat satria nyelengkeung. Jang pringa nepak pingping anu jadi sobatna siga anu kurang panuju mangsa sobatna nyaritakeun perkara dirina kanu jadi guruna. Alus kitu mah. Sanggan kasinglar tina panyakit pupujieun. Tapi omat sing salawasna ati-ati jeung deui. Ulah lantaran teuli dina nyara karaman rampog teh sing ikhlas we karena Allah sejaba bakti ka jalma rea enggoling lanjeurkeun bebeneran sekaligus bari ngamangpaatkeun pangarti anu geus aya
Kidagar seucap-ucap nate tewele dibarengan kuna sehat. Mitra kaum dangu jang pringa jeung jaga satria ungut-ungutan tanda ningarti kana naon anu diucapkeun ku Kidagar. Waktu beki nyerelek bakat ku sono mah teu karasa waktu teh geus ampir preupan. Ku sabab ayeuna mah geus burit jung baralik heula. Bisi inung hidep neangan. Komopan inung hidep mah hirup nyorangan, taya baturna. Kan oma tong ngampleng teuing ngalongokan agi teh nya. Kidagar semu berat. Mama tos nikah deui Ki. Ingat tos gaduh bapak ayeuna mah. Bager deui Ki. Baruk. Nya syukur ari kitu mah. Omatnya sok sanajan kasebutna ka bapak tere sing nurut. Sing pikaresepeun. Mohon atuh Ki, da bager bapana oge. Heeh, syukur ari kitu mah. Saha ngaranna bapak hidup anu ayeuna teh? Mang Bedoy Ki. Jagat Satria anu mang nemalkeun. Oh, enya. Jung gada baralik. Geus buri teuing. Iraha deui we nepungan aki mah. Ngan lamun pareng ka dieu deui, sakalian pangmawakeun kue burayot. Kue borayot teh karesep Jang Andri, karesep si Sajang eta teh. Lamun kana kue burayot teh cara nyesakeun keur batur. Padahal manehna ge boga eta teh burayot. Geus lila aki teh teu ngadahar nu kitu. Baheula mah karesep pisan kana kue burayot. Mohon mangga Ki. Tema jang pringa di barung ku unggeuk. Mitra kaum dangu sanges amitan, burinyai wujud jaga satria robah jadi cahaya beureum anu ngabuleun awak jang pringa. Belesat ninggalkeun Kidagar anu suraseuri pinuh kabunga sebab rasa sonona ka jang pringa geus kaubaran. Mitra kaum dangu cahaya beureum anu ngablesat mawa jang pringa beuki lila beuki ngadeukeutan lembur Cisastra. Di tepi swiring anu kira-kira taya jalma anu nganyawankeun wujud jang satria robah deui kana wujud aslina. Cileg narapak lemah dina kayaan leungeun anu keur pacak-pacakeun jeung anu jadi sobatna. Les wujud jaga satria leungit teuing ka mana ari jang pringa mah semoga gancangan muluk ka imahna. Boa ieu pejuang ngaran si Surya teh dina tukang rungkun karinyu. Ngawaskeun dua jirim anu tetela si Mamat jeung si Hedi anu kawenehan nempoeun ka jang pringa anu lalampananna bisa disebutkeun teu ilahar. Tapi anu hiji deui mah sigana lain bangsa manusia da bisaeun ngaleungit geuning. Si Mamat neuteup baladna. Sabodo teuing rek bangsa naon oge aing mah geus teu sieun. Jarua. Tapi ayeuna kudu kumaha? Urang talingakeun heula ka mana balikna geus apal imahna mah urang langsung laporan ka Babah Dekok. Pinter maneh. Tapi ke. Kapanan urang duaan teh geus sarakti. Tapi naha bet kudu turut tumut wae ka Babah Dekok? Mending ge urang duaan anu ngawasa ijagat. Si Mamat mudakeun eusi hatena. Sakedapan mah si Hedi ukur hulang-hulang si ganu nimbang-nimbang karena kekecapan anu jadi baladna. Aya beneran oge euy. Nanaonan urang teh beturut tumut ka jalma anu elmuna geus aya di sanapeun urang. Urang podaran si babahna kagok sanggan pikeun ka hareupna urang anu ngawasa ieu karaman. Bigeun dijadikeun anak buah mah gampang. Urang leangan patalukan we sing loba. Ha deu teh si laing euy. Heuh aing sapuk. Antuk nama si Hedi satuju kana pamadegan anu jadi baladna. Curela cileng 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 cileng. Dina waktu anu sakeudeung pisan, si Hedi jeung si Mamat geus eueuh ninggalkeun eta patempatan. Bolay pikeun tugas nalingakeun jang pringa enggoning nohonan parentah ti Babah Dekok anu jadi pamingpinna. Ari jang pringa
sanapina ka imate rada murang ka disabab inung bapa jeung anu jadi ninina geus ngajarga di buruan. Ari mane geus ti mana ingga si bapa hawatos milarian tita tadi ti siang keneh. Paroman cililis binung ka amek. Tos ngosep ma. Jang pringa ngeluk tungkul. Ari rek init-initan teh heug bebeja heula. Da kolot mah melang deuleun. Mohon apunten ma nini bapa. Jang pringa ngeluk tungkul. Geus nyi karunya tong dicarekan. Keun wae anu penting mah budak urang geus mulang kalayan salamet. Jung gera ibak terus dahar ga. Ti beurang mula pancan dahar hidup teh. Si bedoy asa tiwasa rek milu ngageleneng teh. Sanes kitu Kang. Tuman cililis can leler kakeheuna. Ngeus karunya yu ibak heula jeung bapa nya. Tos ibak urang emam. Si bedoy kitu nanti bari gancang mangku jang pringa. Mitra kaum dangu jang pringa ngadaplok nangkep bapa terena. Teu bisa kukumaha ari geus kitu mah. Cililis ge bati rumahung usapan dada. Ari mah ocih mah ukur ungut-ungutan neuteup incuna anu keur mamangku anak terena. Anu saterusna mah mah ocih ngoloyor ka jero imah. Kalayan pinuh kanyaa jang pringa dimandian ku si bedoy. Daun kucubung jeung daun malanding dirurukeun kana sakujur awakna. Jang pringa semu ogo nyekelan kana tak-tak si bedoy. Ari ingat tos di mana? Tanya si bedoy halon. Pantos ngusep, ah. Tong ngawadul ka bapa mah, sok jujur. Tos di mana? Si bedoy nyeleksak. Tos ameung ti Kidagar, Pak. Temal jang pringa sarua halona. Siga nu sieun kadengien kunu jadi indungna. Oh, ti Kidagar jeung si Jagat Satrianya. Mohon, Pak. Nya, alus ari nepungan guru mah. Ngan engke deui mah alusna bebeja heula ka bapa. Sakan bapa ti lieur naneangan. Keun we da bapa ge milu ngajaga rusia hidep jeung deui. Lamun beja heula mah pan bapa oge bisa mihape anu amis-amis meureun kanggo Kidagar. Mohon Pak, punten. Mohon Kidagar teh palay kue burayot saurna teh Pak. Kue burayot gampang engke ku bapa dipangmeserkeun. Ari nita nyeun ka mama bisi loba tatanya. Ngan engke mah tong lila-lila teuing nepungan Kidagarna, tong buri teuing deui. Mohon Pak. Mitra kaum dangu, sareng sena dimandian jang pringa dipangku ka kamarna. Anu saterusna mah disalinan dibakean kunu geus disiapkeun ku celilis. Sanggeusna saralat magrib ngariung di tengah imah balake cerakan dahar. Jang pringa kop deui kana goreng roay anu memang karesepna. Engke deui mah bebeja ari rek ulin tehnya. Cililis pok deui ngeus atunyi jeung karunya deui ke dahar bisi kaganggu. Si bedoy rada muncereng. Atuh da Kang, mitra kaum dangu geus kitu mah cililis ge teu ngabawelan deui. Antukna saruka bunga dalahar siga anu nikmat pisan. Ari si bedoy mah sajeroni ngahuap teh red deui ka anak terena. Anak tere anu sagala rusiahna geus kacekel ku dirina. Mitra kaum dangu cag kula warga cililis anu keur ngariung balake cerakan di patengahan imah. Ayeuna urang carioskeun ngeunaan kaayaan Babah Dekok. Kaayaan Babah Dekok mangsa dua anak buahna geus marulang ka panganyerkanana. Babah Dekok pohara ruasna sabab si Hedi jeung si Mamat anu geus robah wujud anu pohara jangkung badagna. Sorana handaruan gogorowokan nyebut-nyebut ngaranna. Aya naon ieu teh goblok? Babah Dekok kaluar ti imahna. Sia kudu modar Dekok. Aing geus teu hayang nurut kana perintah sia. Panon si Hedi molotot mencerong ka Babah Dekok. Curukna anu ngegelempeng emplad-empladan dibake tutunjuk. Ari sia weureu gadung, hah? Kehet. Ira kurek ngalawan aing.
Benget babah dekok kelir besi atau belum? Tong loba bacot aki-aki peot. Pokoknya si aku du modar aina kene. Si Mamat soran aplikasiunin. Kejelig. Si Mamat kan kejelig lemah. Dumadakan di atas tempat jadi ingeng. Babah dekok dimarije gelengitin keseimbangan. Cukup, babah. Babah dekok amarahna lain lumayan. Set babah dekok nyabut peso koneng segede curug anu diselapkan dina cangkengna. Anu seterusnya diacungkan ke awang-awang. Bunyai. Peso babah dekok ngalorkan cahaya beureum. Aneh dumadakan awak si Mamat yang si Hedi jadi tewala kaya. Anu seterusnya mah ngalitikan deui. Balik deui karena wujud asalna. Si Hedi yang si Mamat pohara ngajeng hokna. Hahaha. Syamaruk maraneh aing tegableg kunci kelemahan maraneh. Hahaha. Mikir heula aing oge goblok. Babah dekok babara katakan siga anu ngeunah pisan. Ampun bah, ampun. Si Hedi jeung si Mamat ampun-ampunna nepi ka antuk nama babah dekok leah deui. Guma geus kapanggih can panjo anu ngaran si Surya teh. Teuteup babah dekok rutret ka anak buahna. Ari ngaranna mah teuing bah. Gan kuring jeung si Hedi geus manggihan budak anu pohara nyurigakeunana. Si Mamat dari apisan. Geus nyaho imahna? Acan bah, can dituturkeun ka imahna, tapi beungeutna mah moal poho. Si Hedi anu nembalan. Ari sia goblok. Ceuk aing oge talingakeun nepi ka kanyahoan imahna. Da si Mamat ngajak mateni babah. Si Hedi nunjuk baladna. Cepok. Pipi si Mamat digaplok nepi ka ngageleng beureum. Teu ngalawan, ukur tungkul bari ampun-ampunan. Sanggeus amarah babar dekok lalar deui, si Mamat jeung si Hedi diarajak ka jero imah. Bikin ngabadamikeun ancer-ancer anu kudu dijalankeun. Mitra kaum dangu, suara bedug mangsa lohor memang kacila dianti-anti kenuker buburuh di kebon atawa sawah mah. Sebab dina bangsa eta bisa marulang, pikeun ngareureuhkeun kacape sanggeusna barang gawe. Alhamdulillah, geus bedug. Ayo urang baralik euy. Cik salah saurang anu keur kuli macu di kebona ku Wudahlan. Kelain nembongkeun paroman anu pohara bungahna. Balikna urang nyimpang heula ka imah pakuwu pan poean gajihan ieu teh. Uing mah komo pabeasan geus ampir kosong. Mitra kaum dangu kalayan paroman anu pohara bungahna opat urang pagawena ku Wudahlan ngalabring ninggalkeun tempat pakasaban nyorang jalan satapak di sisi pilemburan. Saja jalan dibarengan ku ngawangkong sangkana lampahan di jalan tepat di karasa. Rasakeun sia goblok. Ujug-ujug aya sora anu kacida amekna. Hiya. Hawar-hawar kadenge sora anu siga keur galungan. Opat urang pagawean ku Wudahlan pating raringe sarata meh paheula-heula muru kana datangna sora. Sanepina kana palataran anu rada negla anu sabenerna mah geus asup kana wates lemur Cisastra. Katembong dua urang jalma keur hut-het silih tarajang. Metakeun jurusna sewang-sewangan. Tempat anu dipake galungan kudua jelema katembong geus laledug alatan kagali. Ke. Nah ieu mah geuning anak buah na babah dekok euy. Salah saurang pagawe ku Wudahlan tikerong-kerung nunjuk ka si Hedi. Anu ditrego sarung sahanya euy. Nu sejen milu nyelengkeung. Kituna teh bari nunjuk ka dedegan anu make trego sarung anu keur hut-het ngayunan si Hedi. Wah, si trego sarung euy. His, ari nyane. Pan si trego sarung mah budak keneh. Ieu mah geus gede. Anu saurang ngagebes. Sebab dedegan anu make trego sarung anu harita keur adu hareupan jeung si Hedi mah sapantaran pisan jeung anu keur disinghareupanana. Ayo urang bebeja ka ku Wudahlan jeung anu sejena euy. Salah seorang pagawai ku Wudahlan nembongkeun pamanggihna.
Batur-baturna langsung satuju setengah lulumpatan ninggalkeun anu tararung. Nu saurang muru imahna ku dahlan, ari nu sajana mah mencar anu maksudna mah sangkan bisa sagancangna ngabejaan warga. Jang, jang bedoy. Salah saurang pagawana ku dahlan gegeroan sanepina ka imahna Maoci. Aya naon maneh rariweuh kitu? Tanya Maoci anu pangheulana ngurunyung ti jero imah. Aya nu galungan mah, jang bedoy mana? Baruk, saha anu galungan? Maoci siga anu banget teuwasna. Saha anu galungan, Mang? Si bedoy anu geus aya tukang ngeuninina dina kayaan keur Mang Kujang Pringa nanyakeun ka anu eta mawa beja. Nu saurang mah wawuh, anak buahna babar dekok, ngan nu saurang deui mah teuing saha, da memake tergo sarung. Tembal nu ditanya, semu hariweus-weus. Nya, ari memake tergo sarung mah, nya geus pasti si tergo sarung, tea atuh. Maoci nyelengkeung. His, lain mah. Da ieu mah geus pantaran jeung anak buah babar dekok, anu keur dising hareupanana. Ari si tergo sarung mah, pan dedegan budak leutik, pantaran Jang Pringa. Temalna kitu teh bari nunjuk ka Jang Pringa anu keur dipangku ku si bedoy. Waduh, sahanya di mana galunganna Mang? Si bedoy semukerung. Deket kebona Mang aja. Hayu atuh, urang bejaan pakuwu. Geus pakuwu mah geus dibejaan. Mun rek nempo mah urang langsung ka ditu we jeung Mamang. Kade sing hati-hati, Kang. Cililis anu geus aya digigireun salakina siga anu pohara melangeunana. Nyanyi wana naon hari akang mah rek nembo wungkul. Temal si bedoy kitu nate bari ngecageun Jang Pringa. Sanggeus amitan ka pamajikanana katut kaninina, si bedoy jeung pagawéna kudahlan anu ngabejaan eta perkara ngegedig ningalkeun Cililis jeung Maoci anu paroman beungeutna siga anu pohara melangeunana. Mak, ingga mah hoyong pipis. Jang Pringa ngareret kanu jadi indungna. Cililis ukur ungek, saterusna mah galecok jeung Maoci ditepas imah. Ngira-ngira kana beja anu katampa ti pagawéna ku budahlan dina mangsa harita. Ari Jang Pringa saleosna ninggalkeun indungna jeung Maoci teh kebat muru ka kamarna, gap kana sarung anu ditelepan, anu dituna dina luhureun bantal. Sarung dibeulitkeun dina cangkengna, dihalangan ku bajuna, geus kitu mah kalayan kaketayapan kaluar jalan pipir ninggalkeun imahna. Jang Pringa semoga gancangan muru tempat anu dituduhkeun ku pagawéna ku dahlan. Sanggeus ampir nepi ka tempat anu dituju, di tempat anu sakira-kira taya anu nganyahuankeun Jang Pringa gancang gudar sarung anu dibeulitkeun dina cangkengna, anu saterusna mah ditregoskeun nutupan sirah jeung sebagian awakna. Jorala celeng celeng celeng. Jang Pringa jojoralatan muru ka tempat anu keur galungan. Jang Pringa nyerangkeun tina dahan kai anu kawilang jangkung anu dauna pohara gomplokna. Atrapisan dua urang jirim anu keur galungan keur hut-het di palataran anu rada negla. Rentang-rentang ka tembong abringan warga anu meh paheula-heula muru ka eta tempat anu keur dipake galungan. Hiat! Nu ditegedoh sarung narajang nonyokeun peureupna rek ngalasira si Hedi, tapi ngan ukur sagilek si Hedi ngagiwar nyingkahan panarajang lawan. Bareng jeung ngeplosna panarajang lawan, suh, peureup si Hedi nyuruk rek nonyok dada, tapi tina gerakanana mah kacepetan gerak lawanna si Hedi oge kawilang geus asak. Kalayan ngan sagilek ngebalicet nyingkahan panarajang, nusa terusna malik narajang kalayan kecepatan gerak anu leuwih cepet batan asalna. Sanu tirago sarung tehnya. Kudahlan anu geus ngajanteng di sisi pakalangan setengah tumanya ka dirina sorangan. Duka atuh pakuwu, moal kitu si kakak atawa salah saurang balada mah? Tetela singit nangaran si kakak jeung tilu balada geus narekab ka lembur Cisastra. Piraku si kakak nepi ka lembur urang? Pan si kakak jeung balad-balad namah aya di lembur babakan ledok. Sahanu nyao diuber nepi ka dieu eta anak buah na babah dekok teh? Paku jeung warga anu sejena galecok ngira-ngira kana kejadian anu keur lumangsung. Kudu kumaha tuh paku? Si bedoy anu keur ngajanteng teu jauh ti kuudahlan menta kamandang perkara pipetaeun anu kudu dilaksanakeun. Cicing tong sologoto lalajoan we heula. Kudahlan rutret ka kabeh warga.
Mitra kaum undangu tayanubaha kabe ngagugu kana parentah pakubu ngan ukur ngalalajuan dua urang jalma anu keur galungan. Jeleng katembong si Edi ngagajeleng saibas dada suku katuhunan nyuruk rek nenggar gadolawan lep luitar gua sarung ngelauken sirahna plos suku si Edi nyamos ngahakan angin bareng jangan plos na panarajang suku si Edi luitar gua sarung nanyokin perup na rek ngala iga waktu si Edi karek napaken suku na kana lemah des kapaksa si Edi nakis selengen lawan. Jari jeg. Si Hedi jangan jadi lawan sama lunur. Ayah kana tilu lengkahna. Katempo dua nana kekerepengan, nyekelan, lengena sewang-sewangan. Kurang ajar modar si bebal. Si Hedi ngagorowok balik itu nate gancang ngagajeng deui rek narajang lawana. Anu ditergos ku sarung, anu memang ges taki-taki gancang ngabalicet sarta ngasupken panarajangna. Anu galungan hut-het deui. Dilajuan kuku budahlan jeng warga lemur Cisastra beledak tejauh tinu kergalungan batu segede dingkul ujug-ujug ancur burak-rakan paku jeng warga anu kerengalajuanan kana lumang sungna dua jalma anu kergalungan pohara ngarenjagna breka tembong kusararea di tempat urut batu anu ancur nancep hiji jamparing anu di tengah na aya ciri banera leutik kelir beureum. Alatan ketebak angin nu galungan eureun jeleng anu diterogos sarung gajeleng ke tempat nancepna eta jamparing jamparing dicabut red kasih Hedi jerelat jeleng anu diterogos sarung ninggalkeun eta patempatan si Hedi gancang nyusul anu diterogos sarung kalain kecepatan gerakna anu pohara gancangna paku jeung warga nu aya di eta tempat pating karerung alatan tengarti kana eta kejadian mitra kaum dangu di sejen tempat yang pringa anu tita dinyarangkeun kana lumangsung nagalungan oge milu kurang kerung siga anu keur meres uteukna aya naon nya asa teu ngarti bet ujug-ujug kalabur we anu galungan teh sidik uring ge bingung ari nu bieu jam paling saha deui. Batu gian api ka ancur gitu pasti almuna pohara luhungna warga galecok jeung pada baturna lumayan lila pakuwu jeung warga ngadon galecok di tempat anu urut dipake galungan ku si Hedi jeung jirim anu memake trego sarung teh tapi antukna mah sanggeusna dititah marulang kuku dahlan kabeh ge marulang deui ka imana sewang-sewangan kalayan mawa hate anu kebek ku pananya ari jang pringa. Sanggeus paku jeung warga marulang mah gancang turun tina tangkal anu teh tadi dijieun panyumputan ku dirina sarung anu dijieun tregos pikeun nutupan beungeutna di udar anu saterusna dibeulitkeun kana cangkengna geus kitu mah rada gagancangan jang pringa muru imahna kalayan ka katayepan jang pringa asup ka imah make jalan pipir. Lumayan jauh tiada tempat seorang jirim anu ngawaskeun gerak-gerik jang pringa tina tukangan nurungkunan ungut-ungutan bari nyoo janggota anu geus ampir barodas kabeh nyeh seri sorangan seri sinis kalayan teuteup anu lir neuneun ancer-ancer anu pohara jahatna cag mitra kaum dangu paguron tepas Sunda bagian ke-13 urang cekap geunugi ka dieu heula insyaallah ke urang lajengkeun ka seri salajengna hatur sewun nuhun wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com